أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان نزل الفرقان على عبده ليكون Sadaqallahul aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki kanyaah apa kanyaah mama nu jadi warna kabungah bapa sekaligus yang jadi warna kesedih mama bager carita anu pinuh warna babarengan jeung hidup asa kamari asa cikeneh bager sok emot nalika hidup keur orok beureum dinangna nengnek dilalahun dina pangkonan bapa jeung mama bager ayeuna hidup geus manjing dewasa malah hiji waktu hidup gura-giru lulumpatan nyamperkeun bapa jeung mama nyekel pandangan bapa jeung mama tuluy nyarita mama bapa teteh hoyong nikah asa ngimpi bager anak bapa rek indit ninggalkeun bapa anak mama rek indit ninggalkeun indung hampura bager lamun bapa kungsi nyentak hidup lamun mama kungsi nyarekan hidup bager lain nyentak ngewa lain nenggel de ngewa bager sak balikna sentak kanyaah yang ningali hidup nangtung ngabogaan akhlak bager teteh anaki geratanyakeun kana diri geus mulang tarima naon ka mama bager geus mulang tarima naon ka bapa 8 bulan patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung tapi indung tepundung ka Gusti Nu Maha Agung ngabayah bah getih ngalahirkeun hidup kaluar ke sang badak ke sang leutik
Sehebat apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa darah yang keluar. Sepintar apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa urat yang terputus. Tapi indung bager tetap sabar. Tanyakan kana hate sabaraha kali hidup nguciwakeun hate mamah bager. Sakapeung teu sadar hidup kadang kala suntak-sentak ka mamah bager. Nepikeun ka tengah peuting jemplang-jempling indung nyari ngagedor panto rahmatna Allah bari nyari tah ya Rob. Nyeri hate ku anak. Nyeri hate ku anak. Tapi indung tetap sabar bager. Bagja hidup rek rumah tangga mamah masih keneh aya bager. Bapak masih kena sehat. Bayangkan ku hidup kumaha lamun mamah jeung bapak geus eueuh bager. Bayangkan mamah keur dimandian ku tatangga, bapak dibungkus ku kain kafan dianterkeun ke alam pamakaman diuruk ku taneuh beurang. Ridhollahi fi ridhol walidain. Ridho Allah gumantung ridho ibu jeung bapak bager. Sok mumpung aya keneh mamah bager. Tinggal ku hidup geulis anak kingpin pentah hampurana bager. Mumpung kadangu keneh geulis sok pamit ka mamah bager. Mama teteh ini segala doakan teteh supaya sing lancar sadayana. Amun teteh sok kita sok ngariwangkeun mama. Punten mama, punten tajan biasa pulang terima, tajan biasa ngabagjakeun mama. Mugia mama cing sehat, panjang umur. Ma, teteh enjing bade nikah. Doakan teteh mah. Gelis bager mundur sakedik bager. Mayun ka mamah bager. Wasuh sampean mamah bager angkat kana pangkonan hidup gelis. Al jannatu tahta aqdamil ummahati. Guluyurkeun cai barokah kana sampean mamah bager. Aduh mama mangkat Allahu akbar Allah. Subhanallah. Tanda tuh mari ngawasuh dan pasampean bibit buih diri bijak sengitan ku minyak sengit anu ngadalinding niatan hidup rumah tangga sejanyengitan ibu bager simpen di handap bager. Mama nuhun mama sungkem ka mamah bager. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tanggap bager doakan ku mamah bagja gelis sok sosonoan bager
Kabandungan keneh kadoakeun keneh ku ibu geulis anakna sing panjang bunjung lulus banglus luhur kota gede dunia sing sakinah mawaddah warahmah disun mamahna bagus mayun ka apa bagus sok siga nembe wasuh bagus sing ajrih pinuh ku rasa hormat bagus. Bismillahirrahmanirrahim candak bagus. Duh, lemak tunggu sang kelabu numantik siang turangi. Aduh ingat siang wangi. Bangsa anu ngayung ke bibit tuit diri hati. Aduh ingat diri hati. Abdi nadang pangapuran. Sarang sok simpan di handap pagar anaknya gelis anaknya mayun ka bapak bagus cicing heula bager calik gelis teteh anaknya ieu sampean nu diwasu ku hidup lain sampean biasa bagus tapi sampean anu luar biasa anu ngajarkeun hidup ngorondang ngajarkeun nangtung ngajarkeun lumpat bager tak ada menit yang bisa berhenti tak ada saat yang bisa lewat tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur tak ada seorang ayah yang berhenti berjuang untuk anak-anaknya bager teringat ketika Nanda kecil berlari-lari bak kijang yang penuh harapan menatap masa depan diantar ke sekolahan hidup netep ke bapak-bapak netep ke hidup ngadadahan ke bapak-bapak ngadadahan ke hidup bager ayeuna bapak rek nganterkeun hidup kana rumah tangga beres tugas bapak bager ngatik ngadidik nyakolakeun dikakeun hidup sebalikna hidup bager geus mulang tarima naon ka bapak kahujanan, keanginan, kepanasan bapak ngurus hidup bager tingali ku hidup bapak bager sok nyuhunkeun hampura ka bapak bager Pak punten teteh karena segala kelepatan teteh punten teteh saya cantiasa mulang tarima ke bapak biasa menyenangkan bapak doakan teteh mugia lancar sadaya urusan teteh bapak jing panjang umur sehat atur nuhun pak karena kenyana kata pipisan gelis tangkep bapak bager subhanallah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair pamit abdi pak nuhun kanyaah katampi perjuangan bapak jadi saksi abdi jaga di alam akhirat kesang bapak kahujanan anu kaanginan kapanasan sing diwahlasku Allah ku pahala nu mang lipat ganda nuhun abdi digedekeun nuhun abdi disakolakeun nuhun abdi ditikahkeun enjing pak abdi pamit tangkep jeung mamah dua anak bagus subhanallah alhamdulillahirabbil